eta teu karaos waktos urang seueur lamun urang muhasabah ngitung-ngitung kana diri seueur waktos anu urang kabuang seueur waktos anu urang mubazir mantap ketika waktu urang teu dimanfaatkeun dina hal-hal anu sae maka nunamina diri urang pasti aya ketimpangan, pasti aya kekurangan. Karaos urang butuh barang dahar, urang butuh minum, kamari tos dibahas. Ketika ieu badan ngabutuhkeun makanan, ketika ieu badan ngabutuhkeun minuman, ketika ieu badan kakurangan dahar, kakurangan minum, maka anu terjadi aya efek ketika urang kekurangan makan dan kekurangan minum. Lamun dahar bisa jadi urang kurang gizi leuleus. Lamun minum kurang bisa terjadi dehidrasi. Maka lamun biasana urang barang dahar, lamun biasana urang minum sapoe leuleus komo 2 poe 3 poe pasti aya pengaruhna ka badan urang moal bisa mikir anu sehat. Nya kitu deui eta tubuh urang butuh masukan makanan dan minuman. Nya kitu deui ruh urang butuh masukan makanan jeung minuman. Naon butuhna nyaeta teu aya sanes, butuh amalan-amalan akhirat. Lamun amalan dunia masuk tubuh urang barang dahar nginum nya kitu deui sami. Tah sami teu dahar karaos ku badan urang timpang. Nya kitu deui ruh urang pasti ngaraos ketika urang kirang zikir, kirang ngaos, maka anu terjadi aya semacam nyangaraos lah ketika urang libur lebaran, urang libur hampir sasasi cing karaos nya mamnya karaos sok karaos dina masalah urusan rezeki ge beda, dina urusan rezeki ge beda jiga kumaha ya lamun kasar kurang ayo we ngagesekan terus nya yurinya gesekan terus ketika orang terus terbiasa orang ngaji, terbiasa orang Islam hadir di majelis ilmu, orang teu ngaji sababaraha minggu karang mau dina ibadah urang jika urang khusyuk ayat kumarean dina usaha urangnya kitu deui berkurang. Ketika amalan ruhani urang berkurang, otomatis amalan dunia ge, amalan jiwa urang, tubuh urang ge bakal berkurang. Dina amalan akhirat berkurang, otomatis berpengaruh pada amalan dunia. Lamun amalan akhirat naik, maka amalan dunia ge naik. Cantam tuh ketika amalan dunia naik, cantam tuh amalan akhirat naik. Terkadang ketika amalan dunia naik, akhirat terkadang kalah template. Tapi ketika amalan akhirat urang naik, amal-amal agama urang naik, maka itu terjadi amalan dunia ge ngilu naik. Tadi karaos langsung bisa dirasakan. Sebenarnya Allah urang bisa ngarasakeun kuliburna urang sababaraha minggu urang teu ngaos asa aya nu kurang berkurang. Ibadah urang berkurang, biasana hudang jam 3 salat tahajud, biasana urang salat sunat korea asa nurun karena naon badan urang teu diisian, rohani urang teu diisian. Berisian naon ku zikir, ku ngaos. Entong dianggap sepele urang bisa hadir berpengaruh. Maka aya teu dina hiji hadis, lamun rezeki Allah bakal ngalancarkeun hiji jalma, hiji
dilancarkeun rezekina hiji ka jalma anu daek nuntut ilmu. Dilancarkeun rezekina. So insyaallah kamu bisa lamun sami sampai ka 3 kali ngaos urang. Sanesna sarukeun malam rabu hukul, malam sanesna ngaos insyaallah. Gitu. Nah, terus ketika ia amalan rohani nurun, otomatis amalan dunia dia nurun. Hadirin para jamaah sadayana, tak mudah-mudahan urang tiasa istiqomah dina amal agama urang terus ruhani urang titah rintuh, entong awak wae titah rintuh, entong abot teu wae kagenyutan, awak wae lintuh, ari ruhani urang kalah krempeng. Gitu. Jadi gemukeun lintuhkeun nya eta ruhani urang. Keun weh krempeng dina Islam urusan badan mah asa ruhan urang pin. Hadirin para jamaah sadayana, urang neruskeun hanca anu dipayun minggu kamari. Mata kunta iza muktita basotokal atau wa iza munitu qobadokal manku. Pastadala bizalika ala subuti tuhuliyatika wa adami sidkika fi ubudiyatika. Jika keadaanmu saat dianugerahi, jika keadaan saat dianugerahi kamu merasa gembira karena anugerah itu, dan ketika ditolak, jadi ketika orang dipuji, jadi ia neruskeun hajat kamari. Ketika orang diberi anugerah, ketika orang dipuji, orang merasa gembira. Tapi ketika orang ditolak, ketika orang dihina, dicaci maki, orang merasa sedih karena hinaan tersebut, karena cacian tersebut. Maka yang demikian itu menunjukkan kekanak-kanakanmu dan tidak ada kesungguhanmu dalam ibadahmu. Jadi kamari ngabahas tentang naon, tentang masalah naon kamari, tentang masalah puji memuji. Dina penjelasan hikmah anu ka 142 ieu ngajelaskeun Islam naon, neruskeun penjelasan anu 142. Manusia ketika menyikapi pujian anu tenawas kamari salib dibahas. Jadi sebodoh-bodohnya manusia kamari, sebodoh-bodohnya manusia adalah dia meninggalkan keyakinan yang ada padanya karena terbawa oleh apa yang disangkakan oleh kebanyakan orang. Al-mu'minu idza udihas tahya'u minallahi ta'ala ayyusna alaihi biwasfi la yashaduhu min nafsi. Orang beriman ketika dipuji akan menjadi malu pada Allah karena ia dipuji, disebabkan oleh sifat yang keberadaannya tidak sesuai dengan apa yang ada dirinya. Jadi kamarina ngebahas orang yang beriman itu akan merasa malu ketika dipuji. Akang mah pinternya mah bodoh. Biasanya orang naon? Memang orang mah pinter. Orang bodoh seperti itu, ketika dipuji dia akan membanggakan diri, padahal jauh dari apa yang orang pujikan. Tapi orang yang beriman itu akan merasa malu. Untuk pas itu orang yang terpinter itu orang beriman. Nah itu. Akhirnya lebih asana. Penjelasan dina masalah manusia ketika menyikapi pujian itu ada 4. Anu kahiji golongan jalma anu awam, nyata jalma anu zahir. Nu kadua golongan ahli ibadah. Orang awam menerima ujian teh pas kumaha. Orang awam, orang jahil, orang bodoh menerima pujaan teh pas kumaha.
Orang terus golongan ahli ibadah, seorang ahli ibadah menerima pujian itu seperti apa? Tinggal orang ngerasakeun ke. Ieu urang termasuk orang awam, orang jahil atau ahli ibadah. Nu katilu muridun salihun. Orang yang menerima pujian itu levelna salihun, orang yang sedang menuju kepada Allah. Nu kaopat orang yang sudah marifat. Jalma anu geus marifat narima pujian teh kos kumaha? Cing urang asup ka mana ieu? Mudah-mudahan urang asup ka jalma nu marifat kabeh. Gitu. Benar teh dinahan tergantung diri urang ieu. Gitu. Nah, urang jelaskeun hiji. Adapun orang yang jahil, adapun orang yang bodoh, adapun orang yang awam, nafsu mereka masih menguasai. Pandangan mereka itu hanya makhluk. Mereka itu apabila dipuji mereka gembira karena tercapai maksud dan tujuan mereka. Jadi dalam jelema bodoh mah ketika dipuji teh atoh. Karena emang hayang pujian. Emang hayang pujian. Boro-boro batur muji urang mah sangaja ka batur teh hayang meunang pujian. Medsos dipoto, misalnya dipoto dihareupeun mobil naon, mobil Robicon, mobil mewah, mobil Alphard. Selfie ditukangeun naon? Ditukangeun mobil mewah. Diupload di Facebook, diupload di medsos. Supaya kaciri naon? Supaya kaciri jelema beungan. Tepugang kuku eta orang jahil, ciri orang jahil. Eta mah leuwih jahil. Ngan ukur dipuji hungkul urang kecicing. Pedah make pakaian rapi. Jadi Islam mah naon? Urang teh menyembunyikan kemiskinan urang. Urang teh teu boga duit. Urang teh jelema biasa-biasa, tapi henteu nyirikeun ka batur yen urang teh jelema teu boga. Tapi ku batur didinya mah boga. Nya urang teh usahana gitu. Jadi hayang dipuji. Eta jelema jahil, sukses pujian manusia. Padahal dirinya teu kos kitu. Dipoto make motor anu mewah, mobil anu mewah, di masaha we, bro. Atau naon keur ningali ka showroom. Mudah-mudahan bisa kabeli di-upload. Nah, ucuk naon model ucuk batu teh. Hebat didinya loba duitna. Usaha urang teu maju. Wah. Kalahkan pas kitu kan. Eta cirina jelema jahil. Sukses orang tersebut menerima pujian, gagah keluar di showroom, gagah di foto, menang like make loba. Kan biasana mari di medsos gitu. Di fotona ngumbar kemewahan supaya hayang kaciri orang kaya, supaya kaciri orang sukses. Tinggal usaha lagi ekspansi, usaha kita ke Bandung. Lagi ekspansi usaha kita ke Jakarta. Wah, aya disebutkan sukses. Langsung aya nu like, aya nu komentar. Sukses, bro. Sukses intinya mah pinteran usahana. Ya alhamdulillah itu berkah kerja keras saya gitu. Hayang menang pujian eta cirina jelema jahil hayang menang pujian. Asup henteu urang kadina. Asup urang kadina. Insyaallah mudah-mudahan tau. Itu. Naon sababna? Sanaga Allah mah teu bodoh. Kamari dibahas. Orang yang beriman itu tidak seperti itu. Dia akan merasa malu ketika dipuji, tapi dia itu tidak sesuai dengan pujian. Aji mah hebat, pinter. Aji mah naon jadi pejabat desa. Pokoknya urang susah sama dikieu kan aja teh hancur. Pokoknya urang teh atuh bagus. Sana. Itu. Nah, lamun orang yang beriman ketika tidak sesuai dengan pujiannya, urang teh henteu kitu.
Orang beriman itu akan merasa malu, tapi orang jahil sukses dan mendapatkan pujian tersebut. Karena tercapai maksud dan tujuan mereka, tingkah laku mereka tidak peduli dengan Allah. Tujuan mereka hanya pujian dari makhluk. Apabila orang awam itu dicela, sempit hatinya dan bersedih karena celaan tersebut. Jadi jelema anu bodoh, jelema anu awam, ketika dipuji kembung irung, ketika dicaci dihina kalahkah bersedih. Eta orang awam, orang bodoh. Dasar jelema balangsa, irung teh sakit teh naon? Gua koyoan pisan jelema balangsa, sedih dikitukeun teh urang teh kalahkah sedih. Cirina orang awam. Cirina orang heueuh urang teh balangsa. Heueuh urang teh bodoh. Heueuh urang teh hina. Tapi orang yang disebut mulia, tapi orang yang disebut orang kaya, tapi orang yang disebut jelema soleh. Hebat dirinya mah ahli ibadah, nyawa ahli maksiat. Ketika ahli maksiat disebut ahli ibadah, maka anu terlibat, oh emang orang mah ahli ibadah, nyawa mah ahli maksiat. Tapi orang beriman dia akan merasa malu, astagfirullahaladzim ya Allah, orang justru ahli maksiat. Nah itu. Jadi orang yang beriman itu akan merasa malu ketika dia dipuji. Tetapi sebaliknya orang jahil itu dia akan gembira. Tapi ketika orang jahil, orang awam dihina, dicaci maki, dia bersedih. Itulah orang-orang awam, orang-orang jahil. Mereka itu hatinya kosong dari cahaya. Orang semacam ini kalau dipuji, kita berdosa, mengakibatkan ia makin sombong. Kemarin dicontohkan, ayah pejabat teh jolim, hari pek ku pendukung nate, naon selalu dikemas ku bajer-bajer nate. Oh pimpinan urang mah sukses, bangun jalan, pimpinan urang mah jujur, sampai karena istilah ABS asal bapak senang. Pak, harus bapak sama mimpin teh sukses pak. Masyarakat tersebut kabeh ka bapak. Nyaho mah naon eta teh? Korupsi, zalim ka masyarakat, tapi kurang kalah ka dipuji, maka urang memujina berdosa. Apa urang ka eta teh jelema teh teu jujur? Apa eta teh urang teh jelema teh sok maksiat, lain ahli ibadah, tapi kurang diagung-agungkeun, tapi kurang dipuji, maka orang yang memujinya itu berdosa. Sedang kenapa orang yang dipujinya itu akan sombong. Maka lamun rek muji entong ka jelema anu memang tidak sesuai apa yang kita puji. Hayang dibere injeun duit misalnya. Oh, data kurang apa haji data. Pak Haji mah mani pinter pisan Pak Haji mah. Masyarakat ya resepon lamun bisa Pak. Model Pak Haji teh nyalon lurah lah. Jika ada menang Pak Haji. Biasanya orang pas gitu. Datang dewan tuh kan tanyain aja. Calon dewan, akan mah menang pokoknya Pak. Loba perlu akan. Ngaran akan mah harum. Ngaran akan harum. Kurang teh apa eta teh jelema teh tara ibadah, tara salat acan, tapi kurang kalau mah dipuji setinggi langit hingga mengakibatkan dia sombong dan kita tidak sesuai dengan pujian, kurang dosa puji ka jelema nu dosa. Kumuji hina hungkul urang dosa yang mengakibatkan orang tersebut sombong. Tak eta ciri orang jahil. Hati-hati. Karena orang butuh minjem duit, datang ke sama jelema rumah, assalamualaikum Pak Haji, datang, alhamdulillah Pak Haji mah hebat. Oh hebat. Jika Pak Haji lah menjadi Islam pemimpin, Pak Haji mah adil, Pak Haji mah jujur, masyarakat yang ngadukung KB, ya masyarakat itu harus sebut. Kumaha cara duit tak keluar, supaya keluar tuntuna ayat ngejrok. Ngejrok atau 5 juta mah ieu budak arek sakola. Jadi arek ieu teh muji heula setinggi langit dosa.
Tuh apa tulisan salah satu nyata cilaka analisan dari dirinya. Muji orang setinggi langit, padahal orang itu tidak sesuai apa yang kita pujikan. Maka kita yang memujinya berdosa yang mengakibatkan orang tersebut sombong. Dan orang tersebut disebut orang jahil. Orang memujinya lebih jahil, lebih bodoh. Nyawa jelema teh tukang maksiat disebut ahli ibadah. Nyawa jelema teh dipikir lewat ke masyarakat. Ayo masyarakat ngadukung penuh. Ya orang bukan maksud. Maka apabila engkau memuji saudara engkau seolah-olah engkau akan menyembelih dia. Jadi hadis. Lamun urang muji ka jelema anu tidak sesuai dengan karakter yang kita pujikan, eta sarua sama seperti urang rek menyembelih manehna, ngajadikeun manehna sombong dipuji ku urang. Boro-boro watawasobil haq watawasobil sabr. Boro-boro orang mengingatkan di urusan kebenaran, kalahkah ngadukung karena kezaliman. Oh, sukses Bapak. Masyarakat, wah hebat lah. Itu anak rame, anak calon dewan. Oh, didukung kami, didukung. Siap ayah mau datang, calon dewan, didukung gua Abdi, intinya pasti menang. No sebabnya dipikir ke masyarakat di bagus sih. Nyawa pelit. Gitu. Orang mujizat tidak sesuai dengan kondisi keadaan orang tersebut. Ketika orang tersebut bergembira, maka orang itu jahil. Gitu. Ketika dihina, ngambek, maka mah mentong nyalon. Naon pasti elek kan? Masyarakat tersebut ngambek dikitu teh lain kan introspeksi. Lamun orang yang memang orang cerdas itu langsung muhasabah introspeksi. Introspeksi. Tapi orang jahil dia akan marah. Naon, mana ngomong naon kan gitu. Padahal mah introspeksi. Itu ciri orang jahil. Anu kedua adapun ahli ibadah. Mereka itu bersungguh-sungguh untuk ibadah. Mereka ini lari dari makhluk dan mencari keridhaan Allah. Kalau dipuji, mereka ini sempit hatinya karena takut dicari orang-orang dan mengganggu amaliyahnya yang rutin. Jadi lamun seorang ahli ibadah, cobalah ya. Uya teh misalnya Uya tukang mubarak. Tukang mubarak. Oh, Uya mah pinter. Tukang mubarak. Kan Habib pinter. Orang anu ahli ibadah itu dia akan bersedih hati. Nah sebabnya khawatir lamunnya jadi tenar ngaganggu karena ibadahna. Ieu mah ulamana alus, ieu mah aroma. Ieu mah naon Islam naon, ieu mah wali, ieu mah Islam karmana alus, ieu mah sakti. Ketika ada ahli ibadah, ketika dikatakan demikian, maka orang itu akan merasa malu. Dia itu akan merasa sedih. Naon sababna? Sahteu bakal ngaganggu kana ibadah. Nah, contoh lah, anu tukang pengobatan anu rame. Mana kemarin teh? Karena anu pijat petir teh non? Hah? Tidak doyak. Anggaplah tidak doyak mana agama naon kan? Islam punya. Aya anu dikasih non? Totok petir. Totok petir. Bapak kita jadi istri kayak ayah. Gitu. Nyari dinanya video nama, cager. Nyari pas kali itu paling ngukur 1 detik, 1 detik sampai berapa menit. Ya kira-kira karasan tuh karasa. Nyari video nama. Anu di video kan sukses nah hungkul. Aya ari nu komplain mah teu dieu. Ketika orang tersebut sudah tenar,
Walaupun memang itu orang itu punya karomah, orang kalau dia ahli ibadah dia akan merasa malu kepada Allah. Nah sebabnya mun bisa mantong tenar urang teh lamun tenar mah bisa bakal ngaganggu karena ibadah urang. Ahli ibadah mah kos kitu. Misalnya datang, ieu tong bebeja ka batur. Tong apaleun batur mah. Tah. Tapi lamun orang awam, orang jahil bejakeun. Bejakeun ka batur. Kuring bisa bubaran gitu. Tapi ahli ibadah mah tong orang bisa ngaganggu ibadah. Aya tengah peuting Islam nelpon naon. Langsung kuring karaos. Ya. Bae met kuring kapabur mata. Pasang sepanduk. Pak Polisi Sekret. Melayani pengobatan. Pasang sepanduk. Wah macam-macam melayani pengobatan, santet, macam-macam santet, gangguan jin, terus naon, dikit-dikit ular, stres, naon macam-macam. Atuh batur teh rame, daratan. Ketika orang di puncak ketenaran tuh bisa ibadah. Abdi ngurus organisasi, ya pun anak buah sampai ribuan. Aku di tahun 2008 sampai tahun 2015 diabring-abringkeun ku anak buah. Nah, baheula pas kitu tah kalapan jadi jahil. Naon sababna? Jahil bejakeun, hayang tenar, ka mana dikawal. Abi ngaros. Jadi ngaganggu ibadah. Tamu teh eureun supi ka dieu. Terus kamu di mana? Di sekarang di Makassar dia nyampe kali ya. Itu. Lalu abis kestok, buka si sepanduk kenapa? Melayani pengobatan, gangguan jin, santet, bunga digigit ular, digigit kalajengking, digigit naon loba. Selama mengobati penyakit stres, gila, wah. Ya kami semua. Tahun sabar, simpen itu. Mengenapa? Ayo tamu ke daratan di mana-mana. Tutup deh. Itu awal mah ngajadikeun ka sombong. Isra makaraos kusalita. Ngaganggu kana ibadah. Orang yang memang beriman ahli ibadah ketika dipuji tersebut akan merasa malu. Baheula masarua mata kuring bisa ngomong ge. Pasti, maka kuring mah yakin. Mereka para pengarang kitab ngabahas tentang sombong, ngabahas tentang tawadu, ngabahas tentang jujur. Pasti baheula teh ngarasaan teu jujur. Pasti ngarasaan baheula sombong. Ayeuna orang-orang tawadu, orang-orang yang memang jujur, orang-orang yang ikhlas, baheula teh pasti belajar heula teu ikhlas. Sampai bisa kieu akibat teu ikhlas teh. Sababna ngarasaan sorak. Merasakan perjalanan spiritual diri. Ya termasuk dina alikan merasakan. Orang yang tidak ikhlas itu seperti apa? Orang yang pengen tenar itu seperti apa? Orang yang sombong itu seperti apa? Orang yang riya itu seperti apa? Orang ikhlas hari ini bisa menceritakan keikhlasan itu karena dirinya pernah riya. Terus akibat dari dia teh A, B, C, D, maka dia posisi ayeuna ikhlas insyaallah karena dia tidak merasa. Maka eta lamun urang boga penyakit kos kitu teu bisa langsung sekaligus proses. Nah, si kuring masih posisinya belajar, masih itu ikhlas, masih kena aya sombong, masih kena aya dia masih kena. Ukuran babarengan dia aja. Bola mah dikawal apa aja. Dikawal bahwa malah dikawal. Mobil dan ngawal teh opaka. Gitu. Suara. Terus si tamu teh unggal peuting, terus ada unggal peuting teh. Tamu teh darakam di mana di lembur di mana. Kapungkur mah ngawas teh 200 urang di dieu. Muju masih kene saung kene. Itu masih kena ayah panggung.
Oh hayang iluk-iluk lamun batur aya ngahina teh diudah digebugan Allah Akbar sakit itu ieu mah Islam flashback Islam. Jadi kapungkur nuju demo ka mana? Demo ka Pemda sampai mun anu masa teh aksi kurang lebih aya 1000 lang jalan ke paret itu pas aya provokator teh pakai motor gambarnya rasa macet macet goblok boleh dipayun udah ku anak gua teh gebukan eta teh naon security Bayu Karta digarebugan coba tah kuing baheula efek ketika 1 tahun tukang pas 1 tahun terus dan kenara sama terus bapak mau kenapa ningali sih pas astaga baheula pernah zuri pernah ngagebugan sok saraja lain anu ngagebugan tapi ini tak sampai kan neangan kasih nanti anu 1 tahun tikuna anu tahun tihura urang demo ku urang di Islam naon urang di bus teangan akan mereka minta ampun aya anu bisa mencaci maki di Facebook sampai diculik kita diculik kapungkur mau akos teu kaot aya mahina teu kaot aya anu Islam naon anu posting nyinggung sorangan di teh diculik coba eta dagelna abdi diculik tapi subhanallah tetep geus kitu teh oh ingat dosa-dosa langsung minta ampun tah kita kalau selama kelakuan baheula kerjaman hayang sombong sok sanajan ini masih kena sombong itu proses justru ketika tadi kembali orang jahil orang-orang yang ahli ibadah dia tidak akan menginginkan ketenaran dia tidak akan menginginkan pujian dia tidak menginginkan puja dalam agama 5 tahun kamar-kamar dikawal kuliah dikawal di dia teh aya nu ngamitan pindah di dia akal masare barudak anak buah mah ya 10 bulan nungguan nah gitu aya anu mencaci menghina culik saya saksi nanti buya itu aya mengolah anu ikut baheula ini jahil baheula jahil sok sareng ini jahil tah orang yang beriman, orang yang ahli ibadah itu ketika mendapatkan ketenaran dia akan merasa sedih. Entong ya Allah, entong tenar. Nah sebabnya ketika tenar dia akan mengganggu ibadah. Karena berata, boro-boro sholat sunat. Nah sebabnya kedua Allahu Akbar, Assalamualaikum pinuh tamu. Pinun hayangnya konsultasi nawe kan tadi geus masak eta teh masak sepanduk melayani penyakit A B C D masak sepanduk kan itu teh serikna aya anu di Makassar anu di Jakarta anu di Banten dah anu yeuna teh naon anu selama anu konsultasi lah itu nya baheula mah kudu hayang tenar baheula mah jahil sama belajar di pengalaman kita efeknya pasti maka ahli ibadah ketika mendapat ujian dia akan merasa sempit hatinya ya Allah begitu maka hati-hati dina kesombongan orang ketika orang boga penyakit sombong orang sombong dina hati maka Allah akan menghilangkan harta kita. Sombong, boga babaturan, aya rencana si A, pengusaha, kontraktor. Nah,
Orang mah jika nama hirup teh ke semua miskin orang mana duit loba urang. Nah, bingung meyakeun duit teh bingung eta jelema sombong. Meuni hayang susah teh hese. Eta jelema kos kitu mah. Meuni hayang susah teh hese urang mah. Duit meuni teu beak-beak urang. Eta ku Allah diuji. Truk kasus penipuan beak duitna ayeuna naon tukang nyebrang jeung para jelema parahu make parahu di daerah Bekasi dan naon di budak-budak mah hutangna loba anu tigeula ngomong naon duit teu beak hayang selama susah teh hese dicabut ku Allah kabenaranna jadi miskin mantap di masalah sombong masalah kapinteran dicopot kapinteran mantap. Ketika orang jadi seorang pemateri, orang jadi pembicara, orang rek ceramah lah, arek jadi pemateri. Entah ngerasa orang pintar, entah ngerasa orang bisa, orang geus bisa, geus maca. Ketika orang geus aya bahasa bisa, orang geus maca, dicokot ku Allah kapinteran ngadadak naon blek. Eta sombong dina masalah kapinteran, sombong dina masalah ilmu, dicopot ilmunya. Maka ketika aya maksud misalnya orang aya jadi pemateri mah, ayo ri, sholat hajat heula. Masalah ke Allah jadi niatna kieu, ya Allah berilah pemahaman kepada mereka. Engkaulah yang memberikan kepahaman kepada mereka, bukan aku ya Allah. Gitu. Jadi lamun orang arek jadi pemateri, arek ngajar, entah ngerasa orang bisa ngajar, entah ngerasa orang harus paham, harus macam sekian buku, entah sombong ku Allah di tengah jalan, waktu orang jadi palet ngeblank Allah berkuasa. Tapi niatnya orang, ya Allah kaulah yang memberikan kepahaman kepada mereka, berikanlah kepahaman kepada mereka, ya Allah. Jadi lain orang yang memberi pemahaman, kamu murid atau kamu stabil, tapi Allah memberikan kepahaman kepada mereka. Nah, itu diberi kecerdasan Tuhan. Eta sombong dina naon, sombong dina ilmu. Sombong dina harta, beak harta, sombong dina ilmu, beak. Sombong dina turunan, darajatna ku Allah di mana? Diturunkan ku Allah. Sombong urang mah turunan darah biru, turunan Raden. Tungtungna jadi darah merah, itu bukan batur misalnya, kan darah merah. Nah, hati-hati. Jadi nuka dua, seorang ahli ibadah ketika dipuji, dia akan merasa sempit hatinya. Karena dia hanya ketika dia beribadah hanya mencari keridhaan. Dan ketika dia tidak ingin tenar. Orang yang ingin tenar itu tadi bodoh. Orang bisa apa? Berarti orang anu tenar naon? Jelema awak, jelema jahil. Naon sebabna lamun geus tenar nya punten. Jadi pejabat. Biasa orang jadi rakyat, biasa ngeunah-ngeunah. Jadi rakyat orang bisa sholat sunat, bisa selama sancar, bisa qoblah jeung sok jadi pejabat. Jadi pemimpin, jadi dewan. Mual bisa sholat sunat asar. Assalamualaikum. Tuh gedung-gedung tamunya. Nanya ibu dewan. Oh, tamu teh. Babu, geus moal bisa sholat sunat asar. Boro-boro sholat sunat jeung keluarga ge teu aya. Karena orang tidak ada yang datang dan tidak mengganggu ibadahnya, lapang waktu ibadahnya. Tapi lamun urang henteu tenar, pas urang ayeuna henteu tenar. Kunaon kuring, simkuring. Tidak sekarang tidak posisi membuka diri kan selama dunia luar. Nah kitu geus capek baheula geus suara. Jadi tenar. Nyapun siapa yang tidak kenal misalnya. Capek. Tapi ketika mereka hirup biasa entong hayang tenar. Nah sebabna lamun tenar ngaganggu ibadah, tapi lamun biasa ge nikmat teu ngaganggu kan ibadah. Nu katilu
Manusia menyikapi pujian anu katilu nyaeta golongan muridun salikun. Orang yang memang posisi sedang mendekati Allah. Orang ini yang bekerja untuk menghidupkan hatinya. Jadi orang yang salikun, orang yang suluk, orang yang salik, yang mendekati Allah, dia bekerja untuk menghidupkan hatinya melawan nafsunya. Contoh, pura-pura jadi pengemis, itu pura-pura jadi pengemis, terus pura-pura jadi orang jahat. Jadi orang-orang yang mau mendekati Allah supaya kumaha carana, selama kumaha carana batur entong muji, dia akan menghinakan dirinya. Sampai ada suatu kisah seorang ulama ke muridnya, ya Syekh, ilmu naon deui anu kudah selama kata tilu kuring bos selama naon A B C D geus beres kabeh ilmu kusi kuring serah. Anjeun lamun hayang lulus jadi murid kuring, sok anjeun leumpang di pasar kaayaan karanjang. Karanjang itu make sana hungkul. Supaya naon? Supaya menghinakan diri kamu, supaya kamu jadi supaya entong aya anu nganggur. Kira-kira lamun urang aya posisi kieu siap. Muridun salikun supaya naon? Supaya entong aya kesombongan. Gitu. Jadi pura-pura nangis. Datang di pasar pakai pakaian colek gitu. Lamun atuh era di Karawang lupa ka Purwakarta anu apaleun. Gitu. Maka teh urang pakai pakaian ieu cici. Jadi lamun urang tenang. Ada seorang waliullah. Seorang syekh. Di dalam cerita ini kejadian syekh di daerah Timur Tengah. Dia datang mau ke perguruan tinggi. Terus ternyata malah kapentingan sare di masjid. Padahal guru besar profesor syekh. Terus anjeunna teh sare di masjid. Eta sare di masjid subuh-subuh digusur ku marbot. Ku marbot digusur. Disangkakeun pengemis. Digusur eta. Si Syekh teh waliullah teh digusur. Apa jawabannya? Tidak ada lagi kebahagiaan saya di dunia ini ketika saya sare di masjid digusur ku marbot. Urang mah pasti itu apa mana? Urang teh mahasiswa gitu. Itu apa urang teh saja? Urang mah gitu pasti. Nah, ketika ada memang urang dihina, orang-orang yang muridun salikun, orang yang mendekati Allah, itu tidak akan kecewa, tidak akan malu ketika ada orang menghina. Bila perlu orang itu menghina dia, sok diajar untuk menurunkan ego kita. Itu cara untuk menurunkan ego kita. Entong di Facebook, di naon teh naon, di foto teh kemewahan baik, di foto di rumah makan kemewahan, di foto di hotel mewah, rumah mewah. Turunkan ego. Cing kali-kali di foto mawa beca. Atau anu ngabeca beneran. Ngabeca, nurunkan ego. Orang-orang muridun salikun mah supaya aya hinaan. Jadi lamun hayang diajar, sok diajar lumpat ka Purwakarta jadi pengemis. Supaya naon? Nurunkeun ego. Lamun aya nu ngahina teh atoh. Entong hayang hirup dipuji wae. Turunkan ego, belajar menjadi pengemis, pura-pura jadi pengemis. Terus pura-pura menjadi orang jahat. Yang tujuannya untuk mendekatkan diri pada Allah. Jika dipuji mereka takut, hatinya mati, nafsunya kuat. Apabila dicela mereka gembira karena melemahkan nafsunya dan hidup hatinya sering mereka diolok-olok seperti jadi pengemis.
tah lamun hayang diajar salikun muridun salikun, orang yang posisi mendekati Allah sok belajar jadi pengamis. Ieu geus tahapan. Nah, mudah-mudahan orang baca. Pas kita ningali di sobirin aya di Purwakarta. Sok diajar menurunkan ego. Hah? Sok diajar menurunkan ego, sok diajar. Ieu tahapan-tahapan anu memang nya kudu sampai kadinya mah kumurang. Supaya naon? Supaya menurunkan ego, supaya Islam ngahapus nafsu urang, nafsu hayang dipuji. Sakali-kali orang hayang dihina ku batu. Kira-kira lamun urang dihina ku batu ngambek mah sok diajar pasti. Nah, berarti masih kene jahil. Masih kene awam. Nah, lamun geus tingkatan muridun salikun. Jadi sabirin ya gitu. Haji pakai pakaian naon, sabirin pakai kecrek. Di mana bapak ada, di mana anakku. Atau pakai naon anu sampai congkak. Itu karena apa? Untuk menurunkan ego, untuk ego. Wer. Tadi itu diajar menurunkan ego. Lain tujuan anak menurunkan ego. Diajar jadi pengemis, tujuan anak untuk menghilangkan nafsu yang dipuji. Ketika dihina, itu ngambek lulus. Orang mah ya seboro-boro. Pas gitu dihina kubah, naik motor, ada orang mah. Itu udah. Tekudu para motor, orang naik bisa motor teh ngabut, keun wae. Bisi batur ngisi yang buru-buru teh. Kudu husnudon. Bisi manehna beli obat indungna geuring, teu kudu dicorekan. Ayo kurang udah luas. Luasnya urang udah mah bisi manehna teu kuat hayang beak. Kitu urang bisa husnud. Eta naon? Seorang murid salikun. Supaya menurunkan ego, menghilangkan ego. Ketika orang pura-pura jadi pengemis, itu untuk menghilangkan ego nafsu. Keempat, adapun orang yang arif, orang yang sudah marifat kepada Allah, yang sudah sampai ilmunya pada Allah, orang yang sudah mampu menguasai, mengendalikan nafsunya, mereka sudah sampai menyaksikan Tuhannya. Bila dipuji mereka senang. Jadi orang yang marifat itu ketika dipuji mereka senang. Karena mereka merasakan bahwa yang memberikan pujian itu Allah. Orang mah ketika bedana orang ya, ketika orang dipuji, naon? Poho ka Allah, orang teh poho ka Allah. Tapi orang marifat langsung, iya mah Allah. So, ketika orang dipuji, ingat ke Allah. Apa sih ketika orang dipuji, ingat diri sorangan. Udah orang teh posisi tah gitu. Allahna urang mah jahil. Jauh orang. Orang dipuji, orang-orang yang marifat, Allah. Langsung Allah memuji. Dia senang. Senangnya apa? Allah memuji orang. Bedana jeung orang jahil ketika dipuji dia gembira. Karena gembira atas kesuksesan dirinya. Bukan Allah yang sukses. Jadi orang yang marifat ketika dia dicela Allah mencela, ketika dia dipuji Allah yang memuji. Eta orang marifat. Orang-orang yang arif bilah. Jadi apabila dicela dan dicaci mereka sedih, namun sedihnya beranggapan Allah lah yang mencela. Jika nama ieu urang aya salah, ieu kan ngarek ti Allah. Terkadang aya anak urang teh poho tinggal ayo we ngurus dagang. Pak, salat tuh Pak, cek anak urang. Ngurus we dagang mah, salat teh. Hakikatnya Allah. Ketika dicarekan ke budak entong orang-orang yang arif bilang, orang-orang yang baik, Allah minta ka urang lewat budak.
kudu ngaku. Itu. Jadi orang yang arif billah, orang yang ma'rifat kepada Allah, ketika dipuji dia gembira, dan yang dia mengatakan bahwa yang mujinya itu Allah. Dan ketika dia dicela, ketika dia dihina, dia akan bersedih. Dan bersedihnya lain karena manusia eta, tapi Allah mugo aya salah. Kabeh dibalikeun ke Allah. Nah itu. Jadi para jamaah sarena eta. Jadi gembiranya dan sedihnya orang yang ma'rifat itu karena Allah, bukan karena orang tersebut. Contoh, orang yang memujinya tidak akan ia berterima kasih, tapi terlihatnya Allah. Begitupun ketika dicela itu karena Allah. Jadi moal ketika dipuji dia moal berterima kasih moal. Kang pinter kasih cici oh Allah. Tapi orang jahil mohonnya geus muji urang kan biasa urang gitu. Aya mah dipuji. Nah itulah. Jadi opat anggapan manusia ketika mendapatkan pujian dari manusia. Pertama, satu yaitu orang bodoh, orang awam, orang jahil. Ketika dia mendapatkan pujian dia akan senang. Padahal dia tidak seperti itu. Ketika dia mendapatkan celaan, mendapatkan hinaan, dia akan marah. Yang kedua, orang ahli ibadah. Namun orang ahli ibadah ketika mendapatkan pujian dia akan merasa sempit hatinya karena dia akan mendapatkan ketenaran dan akan mengganggu ibadahnya. Anu kapilo orang yang muridun salihun, orang yang mendekati Allah, dia akan menghilangkan egonya, menghilangkan nafsu pujian tersebut dengan cara pura-pura menjadi gila, pura-pura menjadi pengemis, pura-pura menjadi jahat. Ini jadi supaya orang posisi ke ngahilangkeun urang alim lah, untuk nyebutkeun urang alim. Itu. Jadi aya model guru sekumpul. Eta guru sekumpul sehari itu hampir habis ngarokotnya naon, hampir satu slot. Naon tujuannya? Supaya orang yang datang dia supaya entong disebut alim. Saya itu sama dengan kalian. Saya itu bukan alim, saya itu bukan siapa-siapa itu. Nyari modal akang beuki. Gitu ada hari modal akang, ada yang kamu mah beuki. Lain ku alim-alim teh beuki. Tabur 10 sampai 1 sebulan. Eta kok berarti aya di kapanggih dinaikkan. Jadi pura-pura menjadi jahat, pura-pura menjadi pengemis, pura-pura menjadi orang yakin. Anu kaopat sikap mendapatkan pujian yaitu orang-orang yang ma'rifat billah. Dari orang-orang yang ma'rifat billah adalah ketika dipuji dia akan senang karena menganggap Allah yang muji. Tapi ketika dia hina dia akan sedih, orang mencaci maki dia akan membuat sedih, bukan karena manusianya, karena Allah lah yang sedang menghinakannya. Tak mudah-mudahan urang tiasa memahaminya, sareng tiasa ngamalkeunana. Urang puji coba kayak minggu hari pisan wae pura-pura jadi pengemis. Di mana wae? Supaya menurunkan ego. Nya lamun hayang diajar tasawuf kudu ka kitu puncak eta. Diajar puncak. Sok diajar puncakna kadinya lamun urang hayang diajar tasawuf mah. Siap teh Mang Dawami? Nah, sih ya. Kumaha cara batur ngahina urang tong hayang pujian mah. Gitu. Tah mudah-mudahan nya punten. Akangnya upload di Facebook nya. Kenal dagang apa bawa motor basket. Anu tukangna geus sinaon di basket. Diajar. Jadi ajar kumaha diajar. Itu. Aya motor aya pasti itu. Aya tukang cuanki diajar dia foto we upload angusar yang dagang cuanki teh naon. Gitu. Bila perlu aya tukang beca, urang minum ngabeca bener. Ustaz enak mah ngabeca. Ngabeca urang ngabeca bisa mah teu nanaon. Gitu dagang misalnya dagang cilok. Eta dia. Misalnya orang pertama jadi Islam pengusaha ya. Oh,
Keur urang Islam naon menghilangkan nafsu, menghilangkan ego urang, sok dalam cilok anu didorong. Wow, bangkrut juga nama teu kudu ngapa. Emang kos kitu urang mah dagang sok jajan. Entok hayang diupload teh kemewahan bae. Patir isukan bisa ngampret di pasar. Kayak barang. Itu tah. Mudah-mudahan aya manfaatna kanggo urang sadaya. Mangga sakumaha biasa sadacan urang zikir urang maos surat Al-Fatihah. Mudah-mudahan barokahna surat Al-Fatihah ieu urang nuju dayan kasaban. Saban lahir saban batin hajat lahir hajat batin kubang dagang ngakong buruh alit buruh ageng dina di suasana urang nyuhun ka Allah mudah-mudahan urang disukasian rezeki anu halal anu barokah keur bakal ibadah. Keluarga urang sing dijantenkeun keluarga anu sakinah mawaddah warahmah, putra putri urang sing dijantenkeun putra putri anu saleh anu salihah. Mudah jaga jodoh, mudah-mudahan sing kagem jodoh anu cantik pada malam, mudah-mudahan sing kagem pada bulan. Khususna nyata jamaah-jamaah haji barade Arafah dulu urang sadayana. Mudah-mudahan kalawan jantenkeun haji mabrur sareng sing dipasihan kesehatan khususna nyata Fitri Simkuring nyata ngeratur menuju masantren nyata mudah-mudahan sing dibetahkeun biasana ada terus balik mah balik di masantren sok kitu kagodahan gitu. Terus mudah-mudahan nyata putra putri Simkuring Fatir pada kuliah mudah-mudahan tanggal sekarang teh misalnya mudah masih diluluskan kumaha kan yang terbaik hoyong kapin terus putih musik yang jadi hoyong ka mana ka IPB atau nanti kabupaten mudah-mudahan si hasil maksar saja Allah memberikan yang terbaik lebih kumaha pilihan budak ketika tekadinya berarti Allah memberikan yang terbaik. Begitu dia anak-anak urang keluarga urang mudah-mudahan sing disukseskeun dina pendidikan anak perjalanan di anak soleh jadi soleh. Dibarakatimukan Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Barokah surat Al-Fatihah musalatun mudah-mudahan para jamaah sadaya pilihan Dedamang lahir dedamang batin mudah-mudahan Allah madamangkeun sakumaha bihara-bihari deui Allah angkat penyakit dina diri urang. Amin. Teras deui nyata keluarga urang, dulu-dulu urang mudah-mudahan itu damang akhir ini urang, bapak urang, ibu urang mudah-mudahan sing didamangkeun sakumaha bihara-bihari deui eta panyawat sing digantengkeun kibarat antara penembus dosa ka panjenengan. Indung bapak urang keluarga urang guru urang sadayana jamaah entos dipayungaturkeun alam dunya ieu mudah-mudahan sing ditampi iman Islamna sing dihampura dina sagala dosana sing diwuh pirang-pirang rahmat Allah sing dicakeun dipadangkeun di alam pangurangan. Urang bakal nyusul mudah-mudahan maot urang sing maot husnul khotimah kalawan maot nyandak iman sareng Islam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.